roboh atau tasarruh payun palih deui istirahat keneh bismillahirrahmanirrahim idza tabasa alaika amroni fandur asqalahuma ala nafsi fatabihu fa innahu la yaskulu sakola yaskulunya laiha illa ma kana haqqan. Di mana-mana saliru, di mana-mana paberat-berat besi, manakala terjadi timbang-timbangan antara dua pemikiran, kurang Sunda disebut paberat-berat besi. Amroni, yang mana yang perlu kita cenderungi untuk dijadikan keputusan. Ini setelah ya. Ayo hasalik labaik poho deui euy. Ayo hasalik labaik. Apa salik itu? Siapakah yang harus melakukan suluk? Seluruh manusia. Entong kita hungkul. Seluruh manusia di mana? Di dunia. Tak itu yang ngawangkong teh tongsok dibawa purak otak teh. Ya. Saya juga tahu kira-kira saudara di rumah jarang berani ngomong-ngomong dunia, takut dianggap sombong oleh tetangga. Ya, dunia, cicing di lemur nyingcet. Orang menduga bahwa tokoh dunia itu diamnya di ibu kota. Padahal, kalau kita bicara tokoh-tokoh nasional saja, kita menduga orang kelas nasional diamnya harus di Jakarta. Siapa bilang? Al-Mukarram Asy-Syaikh Al-Alimul Allamah Dr. Kiai Haji Sahal Mahfudz yang sekarang beredar di SMS bahwa beliau sudah wafat katanya. Saya cek barusan ke Bandung, enggak, biasa kayak gitu eta. Sama aja, saya juga kadang-kadang diisukan bahwa jangan jijian meninggal. Cenah mah cek heureuna mah nyangan umur teh. Jadi tidak harus di ibu kota, kantornya iya di ibu kota, bisa aja. Di mana beliau? Di Pati, tinggalnya di Pati. Habib Lutfi, tokoh nasional di Pekalongan. Pak Jajan di Lemur. Jangan berpikir bahwa yang disebutkan orang internasional, cicingna kudu di New York gitu ya, di Mekah. Enggak, domisili itu di mana aja. Cuma daya kemampuan dirinya menggerakkan sedunia, itulah orang internasional. Ini perlu ada permainan ya. Bukan permainan main-main, tetapi ada aturan main gitu. Bapak untuk jadi tokoh kabupaten nggak sulit. Saya sebagai penentu di dalam apa itu kegiatan-kegiatan keorganisasian di MUI umpamana, saya perlu tahu dulu man anta, siapa anda, apa kemampuannya. Tidak harus tinggi, yang penting ada kontribusi, istilah uang mah. Da main bola gitu jago kabeh. Malahanan tim mah ada tim pemain, ada tim tukang surak, ada bonek ya. Tapi ketika Anda tercatat namanya di level kabupaten, maka Bapak jadi orang kabupaten. Dulu ada permainan untuk Sukabumi, dikuasai oleh utara. Jadi pengurus harus dekat ke kota.
dengan alasan jarak dan lain-lain. Saya rubah paradigmanya, bukan berdasarkan domisili tapi berdasarkan kemampuan. Saya kata, matak tong heran pengurus MUI periode ana aya anu ti Cimas, Kang Haji Mahpudin jadi pengurus kabupaten, Kang Sanusi Ciracap pengurus kabupaten, itu di Tegal Bulan. Teh jangan kumaha pengurus teh, teu kumaha jelema ieu layak untuk masuk jadi pengurus. Naiklah pamor dia di sana. Hadirin, saya adalah pengurus kabupaten, karena itu saya akan kerja bukan hanya untuk kecamatan saya akan bantu yang lain tuh. Jadi yang suka culas, nah ini sebut aja culas lah bahasa kasar. Ketika orang duduk tidak ada kontribusi, daya-daya, temain, jalan, itu yang disebut status quo dalam organisasi. Al-Mukarramin harus paham organisasi dan harus jadi orang organisasi. Al-haqqu bila nizam yaglibul batil bin nizam. Rois Jawa Barat, ini hikam, ini geus asupkan hikamnya. Bisa eueuh tekna dina hikam Arab, hikam ja ini apa disebut? Teu menodai. Andai jelema di level ajengan jajan geus jadi narasumber pemikiran. Saya mohon izin, di kalangan perguruan tinggi sering dijuluki sebagai perpustakaan berjalan. Dianggapnya hartina nasirah ieu geus sarua jeung perpustakaan sabaraha hektar gitu. Sehingga banyak buku di sirahana. Tanya iya jawab, tanya iya jawab. Kalau saya sedang bicara begini, bukan sombong. Yunazzalul mar'u fi manzilati. Posisikan orang pada posisinya untuk tanggung jawab gitu. Ketika jabatan diomong-omong untuk memberangus orang lain, menginjak orang lain, itu adalah malapraktek. Ya, penyalahgunaan wewenang. Tapi ketika jabatan disebutkan, saya ini dididik oleh Kolonel Ardawi dulu dalam hal begini. Tong sok tawadu teuing epot, di mana saatna aya ririungan, kursi maneh geus dimerekan, ieu bagian maneh tiukan di dinya untuk tanggung jawab. Lolobana kiai di tukang kitu eta. Tapi lamun nyoba tur aya salah, pangtarikna ngomong, teh goreng gitu teh. Ayo waktu diberi tanggung jawab mundur gitu. Ayo lebah ngeritik batur sok bebeakan. Rasaan alus sifat gitu. Itu pelempar itu, penonton yang melempar-lempar itu. Bukan pemain itu. Saya dikritik oleh kawan-kawan, terlalu berani ya dengan jajan ini. Mau menerima tawaran jabatan-jabatan. Bukan apa enggak baca di Dardir. Isyarah waktu Mi'raj bagaimana ada orang yang terus menumpuk apa? Menumpuk kayu, mungkin banyak. Itu gambaran orang yang terus menerus minta jabatan. Rata-rata macet di tek itu pemikirannya. Ku sabab sahur kitab Dardir oge. Jalama anu loba jabatanan eta teh goreng, maka jajan teh goreng. Ini kitab strategi tinggi dibahas ku ustad anu otakna lokal. Jadi sempit. Mari kita melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mula-mula punya tanggung jawab kepemimpinan di kota mana? Kota Mekah. Setelah kota Mekah 13 tahun, masuk ke Madinah 10 tahun, maka tanggung jawab Rasul menjadi dua provinsi. Provinsi Mekah, provinsi Madinah tuh. Setelah Islam terus berkembang ke daerah lain, jadilah 3 provinsi, bahkan jadilah 1 negara. Setelah masuk ke Mesir, maka jadilah 2 benua, Asia, Afrika. Masuk lagi ke Turki, padahal karek ngelol di pasisian, sudah jadi 3 benua. Ya, 3 benua. Masuk ke Afrika, Mesir udah Afrika. Mekah Asia, jadi Rasul adalah pemimpin Asia, Afrika. Lain kudu kabeh diteleg, diatur. Bukan. Cara membuat nizam itu begitu. Surya Paloh bikin Nasdem sekarang, Nasional Demokrat.
Henteu perlu saprovinsi Aceh jadi anak buahan henteu. Pilihan aja lama 20 siki. Pilih aja lama 20 siki, bajuan we tangtungkeun lantik tuh saya. Kami sudah punya di anu. Jadi untuk membuat jaringan, kalau saya disebut hari ini pembina internasional, enggak salah. Yang disebutkan internasional negara lebih tinggi. Saya eksis mantuan ngurus Indonesia, Singapura, Malaysia, Thailand, ke negara lain tidak saya datang sendiri, pakai surat, pakai internet, pakai jaringan, maka disebutlah jangan jajan sebagai pembina asosiasi SUPI internasional. Nincak ke encan saya ke Amerika, ke Eropa ente, tapi ilmu saya sudah masuk ke Eropa. Ilmu Allah melalui saya masuk ke Amerika. Sekarang zaman teknologi, yin Google akses, saya ceramah di Istiqlal tersebar ke seluruh dunia, jadilah orang internasional gitu. Di bidangnya lain kudu segala rupa di selawegeun di bidangnya. Bapak karena tidak dididik ilmu begini jadi tawadu teuing jadi latih gawe teh. Al Mukarram Kiai Asep ngobrol panjang lebar dengan saya. Kita ini orang NU sering diolok-olok oleh sebagian ulama. Modal untuk menembak Alfiyah Ibnu Malik. Kamu dagi jahin wa malin manahad. Rois kita itu ini nih. Dia tamang jajan. Terus apa Hidi? Ketua yang dulu, ini Rois. Ini gambar diambil di Indramayu, di pesantren Kampus Biru. Agak masih jauh apa dari Bus Biru mah lagu. Beliau mengatakan dengan ulama yang bergabung dalam nizam organisasi di NU sering diolok-olok oleh ulama yang nggak paham organisasi. Nanti bete teh mimitina teh, kamu tagi jahin teh. Nah, eta isimpail amal, nyantuan isimpail amal. Mubtagi jahin, orang yang mengejar-ngejar kedudukan, jahtek bisa kedudukan, wamalin dan harta, manahad ialah orang yang masuk Nahdlatul Ulama. Cenah teu mikir Alfiyah kapan disusun. Alfiyah disusun oleh Syekh Muhammad bin Abdullah bin Malik. Di mana? Di Andalus, di Spanyol. Ketika Spanyol masih menjadi situs kekuatan Islam. Kurang lebih 1000 tahun yang lalu ada mungkin. Kurang pas tepatin nempok titi mangsa ta. Kurikulum pitenya. Sebut saja 500 tahun yang lalu malah. Ari NU kerek 85 tahun. Apa layak tuh? Apa layak kitab tata bahasa yang disusun 5 abad yang lalu disebutkan eta teh nyiniran NU. Ini namanya gutak gatuk, rekayasa. Itu boleh diduga ada unsur hasad dalam diri. Itu apa eta nang hitungna? Meureuhna dikitukeun. Coba mun dikieukeun tuh. Kumaha eta teh akses teh? Rek kawapayeuna tahu engke. Hah? Ya. Kode teangan cokot Alfiyah. Barang eueuh ulah sok teu aya tos teh kitu jeung anak mah. Saya barang gawe. Bunting Bapak melihat saya galak amat ya jangan jajan ya. Saya militer, Pak. Nabi itu panglima. Kalau Nabi panglima sebut saja jenderal besar, setidaknya saya kapten, Pak. Gitu. Abdi mah ayo umur-umur. Pae. Itu namanya orang mubatir itu.
cuma teguna samet gunana teu saimbang wala tuksirul mizan jangan acak-acak pertimbangan jangan acak-acak keserasian Anda harus seimbang kalau mobil dayanya 10 ton tong kegolomrangan mawa barang 1 ton olok waktu olok bensin olok ya Anda berkemampuan lakukan kerja itu barangkali pentingnya Anda merapat dengan saya sebab saya tahu nanti Anda kemampuannya ini layaknya kerjanya sebesar ini loh pengendaliannya ini lahan Anda ini kelebihan Anda ini kekurangannya ini perbaikannya caranya begini jadi di servis naik tune up naik gitu jelema teh gitu baru maju itu eta taubat teh tubuh ilallah teh astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim dosa lacur we jeung badong aya dosa belet teu ditobatan nah di bodoh teh lain dosa gitu ari kedul teh lain dosa gitu ari ninggalkeun jihad lain dosa gitu ari guguyon kana gawe lain dosa gitu tidak serius lain dosa gitu ittaqullaha haqqa tuqatih Allah memesan cingnya gawe teh guguyon sia ngagawean agama aing teh tah kalau tersepeun itu maka kawan-kawan nyatakan sulit mencari pengganti pajadian katanya ting bener teh henteu pada teuing denge omongan jelema muji denge catet nantong sok waka diklaim nya tong waka ini Pak Yanceun Bupati Indramayu Pak Kapolres Pak Jajan kenapa orang-orang militer ada rasa hormat kepada saya dia melihat bakat dan sifat militer pada diri saya nah ada abdi mamu alim yang boleh mah gubay geboye suruh dut karena nyatu Teta hikam disebut hikam kinayah disebutnya kinayah siniran nyinir jelema sagala rupa tungtungna muntahal pikrina kana nyatu muntahal pikrina kana udud keenakan aja yang dicari keenakan kesenangan rata-rata di kita mencari kesenangan hidup ai senang teh nyaeta teu gawe teh naon aya hakaneun senang alhamdulillah mah senang ih mangpeng ku kohkol aing ke jelema kitu tah saya teh nembak jeung tentara kalau saya datang ke Kodim Pak Dandim bisa ditanya Pak mau latihan nembak ya ada pelurunya ada mahal ini mahal artinya Kiai Jejen dipercayanya kalau bedil mau nembak ke manehna lah kasih peluru 5 asup 2 lapor 3 tina naon saya jago tembak dulu make bedil angin mah teu ngejet nang samet ngejet nah tentara eleh saya mun make bedil angin nembak kadongdong di luhur babeheman nembak teh anak cet jes pas 1 cekes beunang hiji jago anak teu keuna kana kadongdongna keuna kana cupatna kabeneran cepruk tuh tanya ku aing sakali nembak saruntuy cek tentara salut padahal urang teu keuna apaan boga dikir sirwenda janur wenda dikir eta teh sirwenda janur wenda kitu ya mah kiai teh nanyo bedil nahodhod nanyo mobil nyong celon ningang mogok udut cicing teu bisa ngomean pejuang gitu patut sia dibaledog ku kokok ku aing kiai cenah galamrang gilimring leumpang nanayan geneyan santri ti tukang mau besek ti lo kucek cek asa film si eta asa film si unyil cek yuk cek iya memang ngeunahnya cek aku lu kitu patut tadi ulama pengalaman bisa ya hati-hati ulama itu lebih dari militer lebih dari pejabat kalau masyarakat di Indonesia dipercayakan ke pemerintah dohir batina rajat di negara Pak
ngurus bangsa Indonesia, agama apapun, lamun dipercayakan teuing penuh kepada aparat pemerintah yang kadar agamanya cuma sampai begitu, kita masa bodoh, hancur negara ini. Buktinya sekarang sudah hancur. Kenapa? Sebab daya ulama kecil. Ketika ditanya ulama, kunaon make kieu jelema? Nah, digaji henteu aing mah urusanana. Tuh. Dia lepas dari tanggung jawab. Dia rendengan, jenderal, profesor, pejabat, jangan aya di jerona. Jadi lain nyelap diri hayam seor. Tahu pegawaian, tahu pekerja. Ya. Jadi al-haqqu bila nizam. Cing tarik kayak ngomong gitu. Bisa naik teh. Boleh semua naik perahu tuh bisa naik ke gitu, bengongan tuh. Al-haqqu bila nizamin yaglibuhul batil bin nizam. Sebuah kebenaran yang tidak terorganisir. Yaglibuhul batil bin nizam akan dikalahkan oleh kebatilan yang terorganisir. Bar jamaah subuh teh perkara halus akibat henteu digerakkeun ku organisasi, ku sebuah pasukan bersatu. Innallaha yuhibbul ladzina yujahiduna fi sabilihi saffan. Perintah Quran, sop itu berorganisasi, itu perintah Quran. Sop teh lain sop. Lain sop hayam. Lain sop dengkul, surudut dewa. Sopan itu tasbih. Tasbih itu barisan. Ka'annahum bunyanum marsus. Bagaikan sebuah bangunan yang tertib tersusun. Kita kalah oleh Cina. Kalah oleh Cina. Lihat barongsai. Itu barongsai tasbih itu. Kemampuan kebersamaan. Beberapa puluh orang seperti satu ular yang menyerang. Di orang mak hiburan, jeng. Di itu mah perang pakai barong. Iyo jadi kala jengking, itu jadi anu, ini kakinya itu, nyerang. Hayo orang, boro-boro sakabupaten, sadesa ge seuseuteuat, di mana ngariung, tah sabuhum jamian, wakulubuhum sakta, ngariung bujur, tapi hati kemana-mana. Tidak ada kebersamaan. Kita lemah dalam kepemimpinan. Kepemimpinan mutlak wajib harus ada berdasarkan Al-Quran. Muhammadur Rasulullah. Mang Jajan tak? Kenapa orang-orang Muhammadiyah mengangkat saya sebagai dewan kurator? Sebab Pak Jajan memahami Qurannya lebih dari kami, cuk mereka. Papai dina puluhan tafsir. Muhammadur Rasulullah, Muhammadun mubtadaun, Rasulullah baruhu, ngerap ayo. Ngerap gudu sebagai dasar pemikiran. Tetapi intinya apa? Kenapa Muhammadun dibikin nomor 1? Yang 5 lagi jadi 2, 3, 4, 5. Sebab inti kemenangan putuh patah, al-patah kemenangan terletak pada Muhammad Rasulullah. Nah karena nama bukan, tapi karena kemampuan kepemimpinan. Mutlak Pak. Seorang ajengan Asep ku AA ditempuh-tempuh cenah ajengan. Kiai-kiai anu ngagogoreng organisasi mungkin mepes. Kiai anu dulu terkenal, anu lah mau disebut jenenganana, terkenal, santrinya banyak, pesantrennya besar pada zamannya. Ketika dia tidak mengikuti perkembangan, mengikuti lain ke bawah, tapi mengendalikan perkembangan. Pesantrennya tinggal puing-puing. Alah, natungtung letah ya. Pesantren besar Sukabumi Cianjur anu terkenal dulu mencetak ulama ribuan. Tapi karena terlalu kukuh pada pemikiran sendiri, sekarang tinggal puing-puing. Anaknya lain jago ngaji, jago stres. Dulu waktu ada ayahnya, kakeknya sangat terhormat, cucunya terbawa terhormat. Disanjung, dicium tangan, digalentor ku batur.
atupan putu mama. Wafat orang tuanya, hormat terus kamampu Allah. Dagang keuneun. Ngaji tolol. Nyin sekolah teu bisa. Ngadua mintul. Dihormat ku batur tungtungna action we. Gegeloan we kaasupan Syekh anu dah. Saya ngaji di pesantren itu, diundang, saya ceramah. Biasa we ceramah pajajian kieu. Bla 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 ngomong. Apa yang saya dengar? Motor trail oleh putra bungsu. Apa yang dibawa? Pedang di belakang. Naik karena panggung ngajega deukeutanna. Kira-kira hari kitu fana atau stres? Nyebutna fana, padahal lain fana stres. Da fana mah teu kudu kitu, teu kudu ngaruksak. Justru bisa ngontrol diri pana. Lain pana teh mah stres. Aing kudu kumaha ye tampil pada saya mah loba. Everybody is somebody. Semua orang ingin memperlihatkan diri. Heki kituan mun cara ngeuh mah ngapung ka Monas rada mending. Heki kituan motor mah batur ge bisa. Ini terjadi di kalangan pesantren-pesantren besar. Akibat tidak bernizam. Kajengan Asep, hate balangsa kajengan. Tahun 80-an imahna masih kumuh. Pesantren Darul Falah. Anda lihat sekarang. Kusabab ngayakeun riungan, nyumpingkeun ulama mencit sapi, ngayakeun riungan, nyuguhan tuh. Jadilah dia seorang munfik. Jalmi anu infak fisabilillah. Lain ngahod-hod rek kedatangan semah teh aduh kumaha nyuguhanana. Sekarang lihat bangunannya. Selain lain miliaran deui. Contoh lah nagrog leletikannya. Itu karena bernizam. Saya mohon al-mukarramin bapak-bapak yang sudah aktif ngurus masyarakat, yuk bernizam. Bernizam. Sebab Rasulullah bersabda, al-mu'minul mu'mini kal bunyanil wahid, ada kal jasadil wahid. Jasadil wahid itulah organisasi. Sasina apa nama? Organ teh badan. Orang Malaysia nyebutnya bukan organisasi pak, pertubuhan. Lain bersetubuh. Surudut dewa ya. Pertubuhan. Jadi ulama berbaris dalam satu tubuh. Kurang kayak ayo MUI belum pak. MUI belum jadi jaringan pergerakan. MUI lebih kepada jadi tukang stempel. Pemerintah punya perencanaan ini takut disalahkan oleh umat, tanyakan ke MUI ceplok tok. Kitu MUI tiba heula ge gawena teh. Da cenah di Sukabumi ge karek dipimpin budak ieu we. Jadi rame sote. Jadi oyag sote ke daerah-daerah da baheulana mah SPD spesial pembaca doa. Dionangkan hiji riungan acara yang terakhir sebagai rasa syukur kehadirat Allah. Doa dipimpin oleh Bapak Ketua Umum Majelis Ulama. Amin. MUI teh kitu patut. Paham? Wes, kita tabasa alaika amroni. Lamun dua perkara bimbang kumaha ieu pantur asqalahuma. Yang mana yang lebih cenderung kalbu kita setelah menjadi pengamal zikir, setelah menjadi salik ke situ hati cenderung. Jadi kita hormati istikharah, salat istikharah yang memohon isyarah, silahkan. Istikharah dengan Quran, silahkan. Quran dibuka ke sakieu, langkahan kan ayat sakieu engke kumaha, ayat naon didinya nyaritakeun, ada, silahkan. Tapi kalau secara sufi gitu bae.
Mending si Ici, mending si Onah ya kawin teh ya. Mananya duana sakalikeun gitu. Duana rada berat euy. Salah sahiji ditinjau tina rupa imang-imang da sedang-sedang jajar pas kaduana ge. Agama ya anu salat zikir illallah. Dengan berkomunikasi kepada Allah, Allah pun memberikan kontribusi. Kemana cenderung hati? Ambillah yang mana. Bukan hanya awewe. Ya usaha mending kana naon. Mending dagang tempe gitu, nyen pabrik tempe, mending kana kemang ya. Beberapa jalur perusahaan ya. Saya minta para ustadz semua punya perusahaan. Jangan ada satu ustadz pun yang tidak punya perusahaan. Teu kudu PT, teu kudu CP. Imam Hanafi waktu ngarang-ngarang, waktu ijtihad, waktu dagang-dagang. Ulah nyebutkeun, ulama mah teu meunang kana dunya. Sok ngacapruk dewe ngomong teh. Apa perusahaan? Suatu kegiatan yang menimbulkan transaksi. Ti urang aya pengeluaran, ti batur aya pemasukan. Barangkah, jasakah? Itu namanya bisnis. Kalau ada orang menyebutkan, jangan cecer ngabangun terus padahal usaha henteu. Gak apa sih. Ngapain nyegi? Ngapain noyol? Saya mah lain tersanjung, malah tersinggung. Namun disebutkan itu bukan usaha. Saya pengusaha jasa, saya dosen, ngajar, mere ilmu, keluar tenaga, atur mayar. Saya mau balik pengusaha itu. Mengeluarkan jasa, adapun tidak pakai harga, eta mah kebijaksanaan. Daya mau balik pakai harga. Jaraknya sekitu kilometer, sekitu puluh juta. Ngomongnya sekitu jam, sekitu puluh juta. Mayarnya nggak sekitu, setengah jam ngomongnya. Ayah. Saya bisnismen. Saya bisnis jasa, Pak. Justru saya lebih terhormat karena tidak menghargakan. Lebih terhormat karena tidak menghargakan. Kadang-kadang mereka lebih tinu kanu ngahargakeun. Kabuli hate yang aku ajakan janjian. Padahal terek di ongkosan itu ngaji ku 3 jam. Beberege gerakan itu nerangkeun ieu. Hasilna puguh gerakanan. Ajengan. Ayeuna mah ikhlasan dia cau can dituar. Mungkin bade dicanakan itu. Bari manakiban. Mata tiap manakiban ngabubrug di dia. Cau lah turubuk lah. Hayam lah doma lah. Justru karena kita belajar ikhlas, batul lebih menghargai. Bapak-bapak juga punya perusahaan sebenarnya KBG. Sebut saja itu usaha. Ngurus santri 300 orang lebih santri di dia. Lalobana diurus ke dapur umum. Itu sama aja saya buka restoran. Tamunya tiap pagi 300. Apa restoran restoran kecil yang tamunya 300. 300 kalau dari satu orang memberikan kontribusi laba 2.000 perak, berarti 600.000 sapoe. Gajinya naon 600. 600 ribu sehari kali 30, 1.800.000 sama dengan PNS. Jadi ajangan jajan bisnis Pak. Loba perusahaan saya. Kia ngalahin bisnis ada kia. Bisnis kumaha abdi mah teu mayar. Ketika saya bekerja ngajar bapak, ku Allah dihitung. Bapak balik, saya diberi rezeki ku Allah. Bareto pasaran dulu, ini majelis sudah begini, saya di sana. Sekarang saya di atas. Ngabangun sakitu nama hisa miliar. Tante. Jadi saya bisnis Pak, itu bisnis. Jadi bisnis teh lain kudu ieu barangna nyangakeun artosna. Itu mah transaksi dohir. Setiap kegiatan yang menimbulkan ada balasan itu transaksi, itu bisnis. Bapak ngadoakeun batur, nu didoakeun sadajan urang tiasa dibantos ieu, tapi kedah sagrameun emas, ulah teh kituna. Tulungan dibantu, ngadoakeun batur salam gerbal. Gerbal kadang nyedotna tongkos lubang teh, surudut tah.
Lalaunan nyarang. Aduh, sawios teu kedan. Euy kebiasaan saya kalau mendapat uang saya nuhun. Kebiasaan Sunda. Sanajan dengan 50 perak. Saya melihat pengersabah orang jauh-jauh dari mana-mana ingin sedekah. Hek jelema teu boga beureun moal duit 50.000, 5.000 perak. Koin 100 perak. Ngabring antri jelema rek musafah ka pengersabah ribuan. Datang hiji-hiji. Ayo nu sasalaman ka. Make duit koin 100 perak tuh ngabring tuh gitu tuh. Daya gambarna. Murah deh. Murah. Dan ini ieu mah. Kumaha pangarsapa? Gugah tina korsina, dicana ku mantri. Lain kadodoh kana duit, ngahargaan pengorbanan batur. Nuhun. Dina manahna insyaallah bating ieu nu mawa barokah. Lain ai kanu amplop gede meuni. Nuhun, anu lemet. Surudut sia ngaranna itu. Hikam ya. Hikam teh jak ngomean akhlak urang. Cing robah tong jadi careuh wae hirup teu. Baik. Lanjut. Tuh. Patabihu. Kemana cenderung ikuti itu. Bainahu la yaskulu alaiha illa ma kana haqqo. Tidak akan lebih berat, lebih cenderung kecuali itu adalah sebuah kebenaran bagi seorang salih. Ari lain anu suluk nu berkomunikasi jeung Allah mah pertimbangan otak samata-mata. Eta mah biasa-biasa we, ternyata salah pilih biasa-biasa. Dalam memilih usaha, memilih profesi, mana bapak jadi profesi di mana? Dina kaulamaan teh jadi tukang ngaburuk santri, tukang nguruk masyarakat, ngagerakeun ibadah, abdi mah pidato mah teu pati alus atuh ngagiring-giring ka masjid teh sok bismillahirrahmanirrahim. Manggugah mah. Ke masjid. Berjamaah. Nuhun. Sakitu mah nya kudu masantren heula. Kiai embong jelema bodoh sieun jadi tetulus. Kiai merasa gengsi, pengennya selalu naik mimbar make jubah. Udang segede tolok. Jubah gaya bak. Minyak 2 botol. Waduh, make itu cara Nabi Musa. Nih, sekali lagi saya angkat. Tuh di tukang anu keur gawe ngagawean WC putri ayeuna eta jalemana. Anu sok geuninganana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamun Ramadan jam 2, lamun lain Ramadan jam 3. Itu jelemana tuh si Wardi Pucang. Tukang ngaduk di dia. Ayeuna mah henteu. Si Apun tukang bubur eta dinya eta. Tiap jam 3 sore nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka para wargi, bapak-bapak, ibu-ibu, remaja putra, remaja putri. Ayeuna parantos jam 3 hatur uninga bilih aya nu gaduh kegiatan naon wae simpen heula. Urang sami-sami heula madep ka Gusti Allah. Mangga sadayana nyai babacaanna teh loba teu pati geunaheunana. Tara dicarekan ku anu paduli teuing sia masalah gedaekan daripada nu bener kedul. Nu sorana alus kudu dibayar wae. Kan nu sorana goreng paling cenah disada. Lasok muluk-muluk aing ngomong. Kau ya. Si Sodik teh tukang hanjuap. Ieu mah nyaeta supir kebo teh. Warsa. Ka dieu teh. Mujahid billah. Ajangan jadian liwat tina Mercedes baby van, supir pribadi. Ajudan pribadi. Sebagai tokoh carita. Liwat ka handap ka dinya. Si Warsa naik ti lebak mau kebo. Ke sopir saya katakan, stop. Turunkan kaca mobil. Anu dipencet teh lain dipuih. Ya. Hayo tasaut teh lain balangsa heuh. Emang boga henteu ka batur ngagogoreng. Meni kana boga teu ngagogoreng hirup mah. Nah.
mana kan dijasahan tawakiahna awas mun teu dipigawai sok cepret mau dek mana ada ngebeja aduh abdi mah kieu keneh aduh isi dipigawai teh nasib ira lala jolohil mahfud ente wani-wani nyebut nasib yang disebutkan nasib kudu yakin di lohil mahfud bahwa ente melangsak siapa tahu anda di sana said bahagia ngan manehna teu mapai jalan bahagia lain salah lohil mahfud salah maneh kerusakan bukan di studio tapi di pesawat anda sok buka ya maafkan turun pet assalamualaikum waalaikumsalam antara ketua umum MUI dina BBB jeung si Warsa mau kebo kata tamu saya yang ngundang Kiai siapa dia si Warsa ada apa Kiai hormat sekali kepada beliau andai saya masuk surga dan dia pun masuk surga dia akan lebih dulu daripada saya masuk surganya aing mengagerakan agama disanjung jelema dicium tangan kasih eta sahan nyanjung keikhlasannya lebih terjaga daripada saya sangat berpeluang untuk ria untuk ujub dia rek ujub gunaon cing boga zon teu mustahil manehna lebih ayeuna Bilal geus di surga ketika Nabi Muhammad Mi'raj datang ke hadirat Allah Bilal geus aya di dinya cek Rasul tah maneh ieu teh nya abdi pan maneh can maot pan abdi mah geus diulang ka dieu mihulaan sialah jadilah Bilal ini kias-kias Bilal orang-orang bodoh tidak berharga diposisikan oleh kiai lain hayo hese mah di tukang nutur-nutur bujur aing mencetan gitu mencetan harus diberi prestasi dia insyaallah mari bergabung untuk tidak sulit mencari wadah saya buatkan iqamah kumaha jangan kaitanana jeung pusat urang Suryalaya kieu pangarsa mursid urang anu tos ka Abah tong Rabi ka mantena torikot orang Qadiriyah Nasabandia pergerakan orang boleh saja pergerakannya adalah pergerakan majelis ulama ajengan jajan bergerak apapun dalam rangka hidmah ka guru saya di Aceh teu bebeja heula jius gawe laporan kita jangan kaku jadi rupina teu aya ti Abah teh nah naon teh kapantar maneh mah mungkin Abah teh kudu dibelel-belel dan naon teh tah ieu kieu nya ngamalkeunana nya tah ieu patokanana sakieu nya kepada kelas-kelas jenderal enggak begitu pengarsa Abah Assalamualaikum ka dieu ambil 3 kitab tah geus sakitu cukup artinya aku perintahkan kamu laksanakan semua isi dalam kitab ini lamun dipoinkeun bisa jadi 2000 poin sakali brak hati-hati kita suka terlalu fanatik tidak bisa membedakan kapasitas manusia sok aya ka anak anu ngeritik kalangan ikhwan saya jawab pegawaian jenderal tong dipikiran ku kopra bisi coplok tahulu pedah saya di sok subhanallah disalahkeun segala rupa izin saya mesti pengarsa Abah jong tuturkeun kitu nya tong kaku berpikir tarekat bukan kelompok kaku kelompok fleksibel cerdas amin iqamah ikatan penggerak Korea mubarakah berdasarkan surat Ar-Rum ayat 30 ya aqim wajhaka lid-dini hanifan tegakkan dirimu untuk menegakkan agamamu fitratallah kembalikan kepada strategi Allah ima fitratallah teh fitrah teh ngan eta we kasucian jadi orang kudu kasucian lain kasucian wungkul kasucian mah jelemana Al-Quran aturanna fitratallah back to basic kembali kepada orbit kembali kepada aturan Allah di patoran nas alaiha la tabdil li khalqillah tong sok diacak-acak strategi Allah tong sok diacak-acak ajangan strategi Allah teh kumaha mulai dari ma'rifat tidak ada tokoh Islam yang berhasil tanpa bekal ma'rifat Nabi Muhammad bisa berhasil setelah khalwat 5 tahun di Gua Hiro. Walaupun itu kegiatan sebelum jadi Nabi, justru datangnya Jibril karena khalwat, tahanus. Maka seluruh yang akan bergerak dalam agama, yuk tahanus dulu.
marifat hikam teh bekal tahanus kejeng anak orang tahanus isi hese di mana-mana di dia we lah ngarah deket jeung dapur umi di dia 3 poe di dia ayeuna mah ngaji cuma urang ngamalkeun zikir 3 hari 3 malam 100.000 itu selesai zikir la ilaha illallah. Kapan waktunya ajengan boleh mulai setiap menjelang manakib 3 hari sebelumnya datang dulu ke sini yang mau tahanus tong kudu dionang deui da maneh nu butuh lain saya mah geus sukses eta teh ogona jelema teh kudu diugong-ugong taprek we pirang-pirang aya jelema bertanggung jawab nya ilmuna nya segala rupaan entong kudu diteang surudut sok datang ka dieu jadi anak aya teu ku ogo ari sia teu ada dewek ka dieu mah datang ke dia di mana istirahat tuh masih gitu lega di luhur mana kamar dia ku ogo serudut tuh disediakan tempat tadi luhur kamana cai na tayangan ku sorangan eueuh teuing ngajol ka wahangan aduh kamana ieu kudu sutkeun plastikan hade bawa di ku sia ngewainnya nya mualim ogo teh pejuang di mana itu saya orang begitu dari dulunya Pak orang fleksibel nggak pernah sulit mantap sukses wae ya datang kali gabung dengan apa pekerjaan kami Pak pekerjaan mana dikir teu kudu ijazah deui henteu da geus ijazah masa kali ku minang-minang teu ijazah olok ijazah heuh wayo he wirid ieu ditumpukeun ngajajar pistol boga pedang boga segala rupa boga tapi ada di pagawe museum itu namanya Ustadz Museum ilmu lobat pakai tara di Sukabumi disebutnya si Kaliwon dulu ada aki-aki temennya Bung Karno sama-sama tokoh tapi stres akibatnya dia ngumpulkan pusaka-pusaka dibawa di wetan ke kulon, di kulon ke wetan eta ngaranna manusia museum Anda jangan jadi manusia museum ijazah getol di pegawai henteu atas ijazah wakil atas yasin atas habis serai atas dikir atas mangamalkeun anak nyewe surudut dalika dinul qayyim itu agama yang lurus walakinna aktsarun nasi la ya'lamun ngalolobana manusia belek gitu teu paham kana strategi Allah tahanus dulu nomor 1 keluaran sekolah keluaran pesantren bisa ngaji bisa ilmu sekolah tapa heula saya juga lambat buka dulu pondok baru tapa ya kira-kira 10 tahun adalah berangkat holwat di 1 makom 40 hari pulang di rumah jalan pakai manajemen ustadz pengganti saya asisten jalannya arek ngasah heula arit jadi kalau seorang ustadz meninggalkan dulu itu sama dengan ngasah dulu arit geus mintul hayo he arit heuh ngageblung holwat silakan pada yang lain silakan kalau ada kalau sulit ka dieu we maksa batur henteu ngulahkeun henteu anak mah muncul kuring semuanya harus ke sini intimidasi tidak bijaksana saya tapi reka mana maneh da ana ge nyaho pasantren di anu puasa hayang laku duha sia ge nyaho lain hayang nanyerkeun Islam hayang loba saya mah dek nyaho pan anak ge alumni tidinya tak bisa ngomong sote mantan itu datang ka dia siap aja yang siap geuning teh disuguhan meuli ku sorangan tara disuguhan maba buceng mau timbal prakdaan rekreasi batur mangga hajat di Jakarta ka dieu rekreasi atau urang mah jangan sulit jadi orang tapi da can ngarasa teh disuguhan pan urang murid wali tingali pengasaba setiap hari ribuan yang makan pernah ada rombongan loh dari Jakarta datang ke Suryalaya dijamu makan semuanya dia berpikir kira-kira nanti bayarnya berapa ya make lauk emas gede make kredok make segala rupa waduh mah mayarna rombongan sabos we kereteg hate kitu nyamung kana kolbu mursyid
Sinyalnya kan kuat sinyal. Sering Abah disebut weruh sadurung winara. Sebenarnya lain weruh dibejaan ku Allah. Teu nyahoan teu make jin. Halo Abah nom bapana. Urang teh sok kapangaruhan gitu, Pak. Jen. Tamumu ini ragu-ragu gu. Eta mah taktik sutradara nyieun film supaya jelema resep neuleuh. Tong dianggap kitu. Henteu kitu, apaan alam lahut teh deukeut teh. Apaan Allah teh katanya teh deukeut teuing lin kitu. Piraku Allah make hese ngabejaan. Teu kudu nyewa handphone henteu, teu kudu meuli heula voucher. Allah bade ngawartosan ka ajengan Udin, kayaknya Gusti cek malaikat Jibril urang meser heula eta kartuna. Gusti bade bade Telkomsel. Sia di baledog ku gunung gede ku aing. Sabelah eta otak. Teu kitu pan geus deukeut. Da teu kudu mah ya Allah, berikanlah petunjuk kepada kami. Kelompok kitu kikituan elanan. Maneh mah orang hikam geus teu kudu kitu. Umur kitu online. Malah memeh mentak ku Gusti dibejaan heula. Bisa ente bisa. Ngentong hayang sekaligus poe bisa. Sekolah ge aya tahapanana. Ujug-ujug jole maneh ke perguruan tinggi make toga. Cek batur Pak ka mana? Wisuda iraha asup. Henteu sih. Oh, Pak, saleresna Cilenek mah di Bogor. Kunaon make nuduhkeun ka Cilenek? Rumah sakit gila. Enterek jadi jelema kitu. Dianggap lamun hayang kitu teh poe jadi engkelanan nete taraje nincak hamalan tangkal cau gitu ujug-ujug gede atuh jadi murid cau hirup teh nya cau ngeureuyeuh ngagedean seutik lila bijil jantung percot ngalahirkeun bogaeun roh manehna ngan lain cara roh urang. Batu aya rohna sang keletek watu ngaranna ruhe watu. Sang keletek ula anar. Aya pan ieu tetep doa-doa Jawa nu baheula teh keur basa anak baheula sok batu dikitukeun teh. Geuning ayeuna henteu ajengan rek naon saya rek nyieunna lebu tina batu hirup teh. Geus boga dikir mah nu kararitu malah. Urang urut kitu tadina. Apal nu kararitu. Ti Kang Baidowi diajarna Jawa Tengah. Terus, karena naon tadi teh? Rombongan tuh pan kudu diingetan sok poho. Loba teuing hikam kudu ditepikeun ka maneh pon. Setiap kata-katana najan heureuy pikiran. Kira-kira aya paedahan daun. Sanajan heureuy. Model surudut kias eta teh disebutna eta teh naon? Kinayah. Disebutna kinayah ukuran aing jadi surudut lain ya. MG mualim gemol. MB mualim betri. Oh kitunya biar jadi naon mana. Baik hadirin. Geus kitu kumaha? Rombongan. Ku Abah dipanggil ka dieu. Pak sini dulu sebentar. Ada apa Bah? Ya kesini aja. Dibukalah pintu salah satu kamar oleh Abah. Apa yang dia lihat? Sawah saiplik aplak. Nu geus koneng buatan. Hartina tong ragu-ragu. Tong kudu mikiran kumaha mayar. Geus disadiakeun ku Allah. Anda mungkin berpikir aja ngajejin inyuhan jelema sakieu. Kumaha ti mana duitna? Allah nu beunghar. Mun kitu mah Allah kudu ditelepon heula kirim heula proposal. Gusti ieu bade aya pengawasan. Ku capek tah hirup. Allah rek dianggap bupati ku ente. Musyrik. Bebejak ku ate Gusti. Terus terang anak mah eleh ku pamajikan nu kieu. Eleh anak ku pamajikan. Pamajikan anak teh. Pak, mungkin aya anu nya can gaduh atos Pak. Tara kieu Pak kumaha atuh nya tara pamajikan anak mah. Ilim ring kacai geduk salat.
salat hajat 12 rakaat, salat tasbih 4 rakaat, dikir. Cios palah nya nuhun. Jawa pamajikan maneh lain hayo he pamajikan teh ari kongkorong teh meuli can. Kitu patut teh diwangkomkeun. Bawa sekali-kali ke di pamajikan kudu gemleng majikan teh. Lolobana ngarongrong. Kenapa saya sebut istri saya Khadijah? Pendamping yang selalu tidak pernah leleh di perjuangan. Men, tah, jikan kurik, lain aku. Kusi eueuh eta manyawaan. Alhamdulillah. Kudu setel ieu mah pamajikan. Aduh, Pak, engke tamu kumaha meureun repot urang. Aduh, Pak, ayo he aduh-aduhan, surudut semua. Di Jogja makam Raja-Raja Mataram si Umi. Baik sudah, jadi gitunya lega rezeki ti Allah lega luar biasa. Nu penting urangna pasrah jeung wani mimitian wani tapi teratur. Aduh mampuhna karek ngulub sampo ya setengah kilo sampo we heula. Wani kana sampai heula mimitian. Ke naik deui ser. Jadilah Anda semua murid-murid Nabi Ibrahim. Selalu memberikan rezeki Allah pada orang. Praktekeun cuk, praktekeun. Balik ti dieu. Lain muji jejer. Da eta mah dia ajengan jejer. Da bisi bitu si Rahmane ditepakan wae. Lain kudu nepakan. Belah mana aing nurutanana? Saminggu sekali dekrek nyepan samput. Oh nang tetangga para wargi orang tahlilan yuk gitu tong nyebut orang dikir torekat yuk nu can ngartiin mah sok sieuneun urang tahlilan ngaduakeun indung bapak yuk dasarua la ilaha illallah mun kieu mah mun tahlilan mah kemang beureum anu beureum mun kieu beda kitu dasarua la ilaha illallah ieu disebut tahlil naon urang dieu ku ana teu gandeng-gandeng dibuat tarekat balah teu sieuneun Cukuring ke masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak, muludan biasana, pan ana tukang hikmat. Di mana muludan di nagrog, jelema ku ana dibere doa menang manggihkeun ing tina kitab. Ya baru nemu kan, korehaan kitab aya doa euy. Jalbur rizki, pamedol rizki, tulis. Fotokopi, alhamdulillah cenah tina nagrog mah nang oleh-oleh tos cenah doa rizki padahal engge can ngamalkeun heuh. Biasa we biasa. Bareto teh satu saat ibu-ibu bapak-bapak oleh-oleh ayeuna mah urang diajar ngalawan setan hayang tuh hoyong saha nu embung urang diajar ngabersihan hate nya punya budaya amalanana dangukeun kahiji maca Fatihah ka Kangjeng Nabi saya awon saya cecereuh sanu rek gorengkeun kana maca Fatihah. Lalu istighfar 3 kali. Saya sholawat 3 kali. Saya lempengkeun hate. Ilahi anta maksudi. Ridha kamatlubi atini mahabbataka wa maribatak. Taki hartina aja lempengkeun hate. Saya tuluy we tahlil. La ilaha illallah 3 kali. Saya tambahan 165. Rada cicing meusan. Lain nyalahkeun embung beda nyalahkeun jeung embung bener mah bener ngan teu pati daek ya hakeun wae sakuatna we Bu sakuatna ditambahan deui gancangan tapi saya waktu itu belum jadi wakil belum jadi muqaddam belum mendapatkan wewenang untuk ijazah saya katakan keur amalan nu ieu mah teu bisa langsung ku AA kedah aya ahlina tapi data saya di bumi itu urang Ciamis ajengan gaos namina ijazahna tong talkin nyebutna kan can nyahoon mah ijazah komo beat mentong bisa dipakai NI pajar urang ngajak kana cari istilah yang pas ijazah lah pokona naon lah kalimahna kuana diharewasan ajengan gaos ang tong disebut talkin tong disebut tarekat tong nyebut Suryalaya, tong nyebut Abah Hanomnya, ada tuh. Si saliwat masih gak ada anak guru. Lain naon strategi. Amun kaburu eta sedang loba kiai nu geus ngagogoreng teu baheula.
ningang cek masyarakat, oh iya mah tahun teh tuh masih salah bener. Ijazah lah siang oleh pengesahan Cianjur, malam oleh Jengan Gaos. Kira-kira 800 orang masyarakat. Ngamalkeun sadaya tiap tas salat la ilaha illallah. Kenaon teh tahlilan. Nah. Ketika ayeuna we geuning kadang nyebar. Manakiban 30 tempat sadesa harita. Ayeuna peot deui iso teh. Teu kaurus ku anakna, kurang kaki tangan. Urang kitu yu. Hek ayakeun manakiban di bumi arek duaan rek tiluan. Hirupkeun kumaha nyuguhanana sabogana cai-cai herang atuh nu asak nu atah atuh nu banget ting koret teh teh hoayo he murilit tah eta budak lain direktur PT tah lain tah nu ngaran Ali teh nu kamari nangtung maneh nangtung hikam ya li jawab jeung tarik Ali teh ketua MUI oh pimpinan pesantren direktur PT sabaraha miliar sabulan menang duit cu boro-boro ai dagang teh kana naon cakweo kueh teh satoko saroda modal sabaraha cu kuli nu batur menang bonus sabaraha sapoe lamun sapenting dagang 20.000 sabulan teh budak menang duitnya 600.000 tapi tenyo nyuguhan jelema di imah saya mah ceurik nyok pagawean budak eta luar biasa sia 20.000 perak sapoe tapi tinggal jelema ngahirupkeun sunnatullah ngahirupkeun zikrullah ngahuripkeun karomat para wali-wali Allah. Mudah-mudahan jadi motivasi. Balik Anda tidak lagi jadi mualim kobet, mualim gemor surudut. Tapi Anda menjadi munfik, jadi tangan atas bukan tangan bawah. Rasakan barokah. Teu mustahil teu budak. Beuting moali lagi ka Mekah teu budak. Teu mustahil ulah di pikiran Malaysia. Ulah tos nyarios anu biasana sok. Kalimahna ge teu mustahil, hati-hati bateuing. Bateuing di mana ting di mana teh nyaho atuh sararea we waduh akeun kitu tong sok seleweg hiji-hiji we bateuing resep kuring ali semangatna ari salira jadi kiai ngan gaya bage ai teu diulema mah kedah dijemputnya pami teu dijemput mah teh sadongkek sareng aya mah hayamna kudu dibeulem ya beulem ya ulah poho sama jahe cobeknya tata rahasia ya keun ongkohnya lalap malah terkedah repot bade peuteui jengkol cuci mulut bisi eueuh apel nya cau sereh nya mah nya ieu rokok mah tara loba 3 bungkus di Samsulah nya surudut ka mana mualim gegemol warasatul anbiya aja gitu patut. Nah aya nabi kitu baheula. Ngurilingan jahiliyah, saha nu bade nyuguhan, meureun teh dibaledog pedang. Dia dakwah bekal sendiri. Saya punya cerita. Kenaeda da geus tereh beres mah. Eta nama. Tinggal ngadurut-dutkeun da ararengeus. Nya keun bae teh tamat ti kaisukan ge teruskeun ka malam rebo teh jadi soal wah yang balik wah naku banget teh teh berat ka handap teh geus lah gitu. Ya sudah tika naon bita ngomong teh carita izin Allah tiap tahun si wajajan sok ka Mekah. Haji mah karek sakali, umroh mah tiap tahun alhamdulillah. Tahun ieu encan soteh. Duitna beak kana ngabangun heula fasilitas keur salira antara lain.
Sekali mangsa nu ngajak umroh ka kuring teh Bupati Haji Maman Sulaiman kerja di Bupati. Umroh yuk, hayu. Iraha Ramadan hayu. Berangkat ke ditu. Di Jakarta cicing heula di Hotel Horizon, tuh panjang Bupati Di hotel nu 2 juta teh saputing. Padahal molorna mah teu pira kitu-kitu keneh sarua. Syuk berangkat pesawat nyeng ceret Madinah. Sampai di Mekah ziarah-ziarah. Kalau dari Mekah ke Taif mau pakai bis, jalan landai 100 kilo. Jalan landai. Kalau ingin cepat, jalan kompas, jalan puncak 60 kilo. Kudu nyewa ya kayak orang ngomong ke travel, sewakan mobil yang bagus Bupati ya ketua patwa lu rada gagas etik tong jeung hate aing ngomong gitu lamun jeung hate sok tutung huntu supaya manehna giat gitu tokoh-tokoh ini jeung Naswari Bapeda 3 orang aja kami umroh Chevrolet Darenggo. Wow, minangka idola Mekah. Kendaraan enak Eropa. Ada jalan yang melewati gunung di Bobok. Sampailah ke satu tempat. Supir kami namanya Abu Bakar. Lain Sidik radhiyallahu anhu lain. Si Abu Bakar. Nyupirna pan urang Arab malah legeg mobil metik pencokot teh sok ditaekeun. Kadang-kadang gue syukur orang Arab dah jalan sakit tuh aing mun murang ka hanak jadi pelakeder jong Syekh Gibuna beliau katakan Pak berhenti dulu di sini mada turin enzil berhenti turun lihat itu nitah naon ka aing teh jelema teh. Apa yang dia perintahkan dulu dilihat. Ternyata ada sesuatu keajaiban, bukan ajaib luar biasa, biasa-biasa. Monyet Arab. Lain nyebut monyet ke Arab lain. Monyet di Arab gitu. Apa yang jadi ajaib kalau monyet di kita berbulu sekujur badan. Kalau monyet di sana bujurna beureum eueuh buluan sebab duduk di batu panas. Jadi berurung bujur teh. Masya Allah cek urang. Teu pira aing ditah turun teh dalam monyet cinta. Belagug saja. Naik lagi ke atas. Enggak pakai mutawib kan. Gepuna. Kita berhenti Pak. Monyet di Waisyah cinta. La. Leskir. Enzil sanggup. Enzil Syekh Enzil. Mana terima dantur? Maka dirahasiakan si belakang tadi. Turunlah kami dari mobil. Unzur. Bihada tariq Rasulullah. Yadhabu min Makkah. Zahaba min Makkah ila Taif. Anda harus tahu Rasulullah dulu ketika akan ngajak syahadat kepada masyarakat Taif belum ada jalan landai, can aya jalan aspal boro-boro. Beliau berjalan melalui jalan ini dari bawah gunung sampai ke puncak melewati gunung ini. Aduh aing jadi curi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala. Ai sholawat teh jeung perasaan geura. Lain huntu wungkul teu nyambung ka Rasul. Mun sholawat jeung perasaan nyambung cek mantena labbaik. Waalaikumsalam. Beliau. Ya. Waalaikumsalam. Jadi Rasulullah melalui jalan gunung terjal, tidak ada pohon, batu-batu, panas terik matahari. Eta. Sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dongkap ka Taif sing kecerita. Jadi hikmahnya kita perlu napak tilas mengetahui sejarah orang lain. Urang umroh bareng yuk. Kukumpul duitna. Mau jeung pajajanak jeung batur jung. Itu saya mah.
Bisi pajar yang bisnis umroh. Tak. Tapi terkadang kalau sudah ada rombongan yang lain, tungtungna di ditu dipimpin ku urang. Tos ka Gua Hiro encan. Istri saya di sini kalau berjalan 1 kilo saja sudah berat. Walaupun umurnya baru 40-an, 46, tapi mungkin kecapean, loba ting tanggung jawab. Teu kuat. 1 kilometer kayak sabar kali. Reureuh. Luar biasa. Ketika umroh tahun kemarin nepi ka Gua Hiro. Saya ge. Mi, itu maneh lain. Nah, saya ayo umi kitu. Eta wes. Jeung miheulaan di celeng. Ai sia cenah. Pentilu jam keluar teh. Naik. Loba nu kitu saya teh loba nu kitu. Lamun diajar dikir. Idal tabasa alaika amron pandur askalu mala nafs fattabihu fa innahu la yazqalu alaiha illa ma kana haqqan. Kalau sudah jadi sali. Sebab ieu na berfungsi. Entong sok nganalkeun ieu teuing. Mun ilmu nu ka dieu saya yang ngadenge, saya yang maca. Penelitian sendiri. Ilmu nu ka dieu sok dibek-brekeun ku Gusti. Ka dieu mah cai hujan, ka dieu cai sumur. Nah, hegreh. Yuk, lanjut. Min alamati tiba'il hawa al-musyara'atu ila nawafilil khairati wa takassulu anil qiyami bil wajibati. Min alamati tiba'il hawa, ciri jelema nuturkeun hawa nafsu, al musyara'atu ila nawafilil khairati. Alah sia tenyo cret kocret lem tapelem surudut. Terus watakasulu anil qiyami bil wajibati. Suli meureun bener takasulu salah itu salah saka takasulu. Salah satu kebiasaan orang Indonesia termasuk ulama cendekiawan dalam rangka ingin mencapai tujuan-tujuan hidupnya, rizki ataupun apa, mereka sangat tertarik mendatangi ulama yang memberikan amalan-amalan wiridan yang sifatnya aksesoris, yang sifatnya pelengkap. Cara model nu diijazahkeun ku anak meni atoh teh ketemu. Rek diijazahan anu euy, pi Beungharun euy. Rek ijazahan anu pi ka Mekahun euy. Rek ijazahan anu pi anuan euy. Kumana? Nya. Sementara diajak salat wajib peralat purilit. Salat wajib. Min alamati tiba'il hawa. Salah satu tanda orang dipermainkan dengan hawa nafsu, manehanana tertarik al musyaroah ila nawafilil khairat, ari kana pasunatan medok, wat takasul ala anil qiyam bil wajibat, kana kewajiban butut. Budak-budak buah berkah, takwa teu diurus hasilna teh. Budak-budak buah eta tangkal cau diurus eta hasilna teh tah silonok nonotan kana dorokan kaboyotan podai ka dituna naon teh tang koleng tang mimitina genah na wae ngomong kieu teh tinggal genaheun malum jahiliyah teh pantina grok pun tadi aing mah tukang kikituan. Tara itu we lagu Mesir. Teh nyaho bobogohan. Teu sok katipu hirup. Pada melansaha ieu teh. Ngabeberik wirid jatuh hayang beunghar, naik pangkat, meruhkeun batur, asihan jeung segala rupa, sementara ai salat dianggap ecek-ecek. Mantak ajengan jajanyeun Iqomah Ikatan Korea Mubarakah, gerakan nasional pengamalan ajaran Islam
khususnya rukun Islam nu wajib teh secara sungguh-sungguh. Teh hikmah ieu teh ucu. Hikmah ieu. Pulang dari sini dimohon dengan segala hormat Anda pertama berjuang supaya diri Anda menjadi pengamal syahadat dengan 3. Yang pertama adalah tolab ilmu. Kita tolab ilmu. Tiap poe kudu aya unsur tolab ilmu. Eueuh batur nu mapatahan baca buku. 10 menit. Pokoknya kudu aya unsur masukan ilmu baru. Yang kedua adalah baca Quran. Mampu sajud syukur, leuwih syukur. Teu mampu salamar 2 lamar. Tiap poe kudu aya maca mushaf. Ngawirid kulhu ge Quran. Ngawirid sholawat eta oge ngandung unsur Quran. Tetapi yang lebih penting mushaf. Jangan karena Anda menjadi murid dzikir jadi jauh tina Quran. Terus terang, saya tidak setuju perguruan-perguruan tarekat ngaku gulung dzikir, Quran ditinggalkan. Akhirnya masyarakat jadi bisa baca Quran. Anak incu Iwan tarekat jadi bodoh baca Quran. Ningang teh hotaman, ay masjidna alus. Ay dar teh hotaman. Ya hopi ya lutfi, ariki bilutfi kal hopi. Ya hopi ya lutfi. Subhanallah, alhamdulillah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Pakuting coba atuh aos Quran wae luli dikulihum humajatil agul teuing ku dzikir torek. Saudara-saudara sekalian, dari seluruh Al-Quran intinya adalah la ilaha illallah. Ini intinya. Kalau sudah punya ini tidak perlu yang lain. Nafsu tak ngomong, setan tak ngomong. Ulah kabaud ku pangujuk nafsu, kagenam ku panggoda setan. Ini sebuah pencerahan. Orang lain banyak yang tidak berani di depan orang tarekat bicara seperti ini, Pak. Ustadna babacaan anak butut, ceramah di pusat, data dilatih, maca tajwid bener tadina. Saya nyelawo. Jadi hadirin, mari kita tingkatkan dzikir kepada Allah. Kita sudah punya la ilaha illallah. Ha dipanjangkan. Ana di tukang ngeunang la ilaha. Tong dipanjangkan tuh ay. Karena saya pimpinan, tuanin ngalawan heuh. Ai minang-minang teuing. Ulah mung diajar tajwid. Belajarlah Quran. Baca Quran. Mau geus boga la ilaha illallah teu perlu saja. Cek saha manakiban make baca Quran. Rek onang ustadana wae. Onang Ustad Ahmad wae. Semua harus bisa baca Quran. Ya, sehari semalam usahakan ada waktu khusus untuk membaca Quran. Naon aya maca Quran teh ngawangkong jeung Gusti. Pan eta teh pidawuh mantena. Pan saya mah teu paham paduli teuing, teu paham ceuli jeung otak kelanan. Bisa wae Allah mah nyerepkeun makna Quran kana hate maneh langsung. Saya mohon kita semua punya jadwal setiap bulan khatam Quran sararea. Ulah tarekat jauh tina Quran. Dalam kitab Sirul Asrar watila wati ma tayassara minal Quran. Cek si Abdul Qadir eta teh. Kade tarekat-tarekat wae di tanah Jawa pedah mursidna umpamana pribadi kiaina teu pati alus baca Quran dar we jadi disihkeun ulah kitu. Bagaimana Suryalaya pangarsa ajengan enjen kepada saya, Abah kapungkur selalu ngadidik tilawah Quran dan lain sebagainya. Nu katilu zikir, ngas zikir malah sabararisa lah. Ya, amalkeun sing istiqomah tiap pada salat khususna. Jeung penting jeung sajaban. Yang kedua, apa itu? Salat. Ini pengajian gerakan tilawah Quran, dzikir. Sekarang masuk kepada salat.
Salatnya kudu yang wajib, kudu diproduksi. Salat ge kudu ngabuah, munajat sinareng kurbah, tahun sareng imamah kahirupan. Ginahan euy, cek anak mah, teuing cek batur mah. Yuk. Para wargi sadayana urang sami-sami mamaoskeun. Sebuah nadom. Ini sudah tersebar ke seluruh dunia dengan beberapa bahasa, Inggris, Mandarin, Jepang, Urdu dan lain sebagainya. Ieu teh padoman dunia ini teh. Saya mohon pasukan hikam menjadi gugus depan. Yuk. Salat teh kudu ngabuah. Jangan anggap salat itu